musibah. Bom Israel. Ah, doble. Eta pangedikit itu guys. Aqua. Orang ini ya. Tapi isian euy. Anjir, kakak rame lah. Iya, kopi. Ame well apa? Biasa nama luput, oh iya kita ke sana biasanya. Pujar kan ngalung ka tengah putar ke dalem. Tanggokeun. Sahabat main reker kieu we. Wah, jalan ngomong ngatal. Oh, Di bawah tuh patin umpat. Ini tenaga ker ngait. tahu pasti. Kayak patung kita
kalemkeun we kalem. Kalem. Tong dipaksakeun. Manehna ka ditu atuh mancal. Kalau uas diguling ya. Kalem we piu. Wah, di bayang itu. Heeh, kalem we. Kalem we udah mau lepas. Aku mah aib ieu. Eta si Siuk Jun atuh bro, bantuan Siuk. Kalem piu. Sok we kalem da siudun patina ge atuh teh. Tuh, kita ini gua. Ya lah, setengah kilo. Cacing nama kasih aku cacing dulu. Cacing kalung. Cacing. Ah, museum anjing pur ngajak deui we ceun euy. Yang ngajak deui mah Ayu. ari aya waktu. Tuh penasaran borot oge euy. Gunang patin segede kitu. Oh anjing. Woi. Wah. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والهب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منه اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام وبأي آلاء ربكما تكذبان
Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika asyrafan kamu bihada min wujudil Mustafa Ahmad wahli ala kauli unsur wasuru qad taja'ana ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika. Kamana atuh kamana dedehna nyaah-nyaahna lir ibarat kabentar ku gelang sacinta-cintana kuring ari dikieu-kieu mah geuring nangtung ngalang layung tumari mama tumari mama batin nyanyi. Aduh, lesat aduh. Tumari mama karena takdir tiang widi meren kuring jeung anjeun lain jodona dirasa mah hayang dendam dirasa mah hayang ngabales ka nyeri hate kuring ka manehna duh ku teu teuingan Aye jos cinta-cinta kuring ari dikieu-kieu mah geuring nangtung ngalang layung tumari mama karena takdir tiang widi meren kuring jeung anjeun lain jodona dirasa mah hayang dendam dirasa mah hayang ngabales ka nyeri hate kuring ka manehna Mas
itu. Sok alaan alaan. Ikan mulai lapar. Kusut segala gitu. Berat ya hati jadi berat saprak anjeun menta pegat cinta nu jadi durian perih hate ieu diperi saprak anjeun salah milih nu lain dianggap leuwih kudu ka mana kudu ka saha jeung kudu kumaha ngadukeun rasa nu keukeuh teu ditarima saprak ieu cinta jeung ieu rasa teu bisa kasasaha nepi ka ayeuna ku berat kacida sok sanajan hate ieu teu narima tapi dalah di kumaha anjeun geus milih nu lian mode pesawat mode di Parema mode pesawat perih hate ieu jadi perih saprak anjeun salah milih nu lain dianggap leuwih kudu ka mana kudu ka saha jeung kudu kumaha ngadukeun rasa nu keukeuh teu ditarima saprak
ieu cinta jeung ieu rasa teu bisa kasasa tapi ka ayeuna ku berat kacida sok sanajan hate ieu teu narima tapi dalam di kumaha anjeun geus milih nulian. Bikin kopi, Mang. Eta cetrekeun bisa. Diterekeun langsung di sana eta. Eta jos bener eta. Yo. Gedean. Oh, gedean terkeun. Aja yos teu. Goreng nyungkeun sakopieun. Kunaon regang panghang jadi cucuk liliwatan